gitu Mang Dedi. Kumaha manawi kumaha. Ya umum nama ka urang-urang Sunda. Ya para pecinta seni Sunda. Anu sering manco dina channel YouTube. Terutami ka para subscriber. Gitu. Di like, ditonton. Sok ditonton, di like. Nya utami anu kanu teu acan subscribe. Mohon sumangga cenah urang di subscribe cenah kitu nya, di like, di share, di komen mohon. Kalayan ditonton. Aja. Urang haturkeun mangrupi hiji rumpakaning lagu Mang Dedi. Urang tamperan kaheman Mang Dedi Atuh lagu ieu panginten Kang Ade. Oh bade ngintun. Dikintunkeun terutami ka nu talarebih. Para subscriber nu tebih. Nu tebih di luar provinsi. Di luar kabupaten. Aya Bapak Kuwu saha eta. Tadi dinya aya di Pabuaran. Nyaeta di Subang, Pabuaran Subang. Haturan ka Bapak Kuwu Sasmita. Mohon alias Batara Kuwu cenah di dinya na teh. Aduh. Mohon. Aya deui di bali dinya teh kan teh. Aya deui. Mohon pun dulur. Pun adi bali dinya. Seniman eta sami. Seniman juru kawih di dinya teh Kang Dedi kaleresan inyana teh mohon. Nyaeta salah sawios siswi mohon sekolah luar biasa kelasna SMK mohon. Kaleresan atuh masuk manco na radio cenah. Mohon leres kaleresan nyaeta inyana mohon kersana Neng Dini Juniawati. Mohon hoyong disengot cenah Kang Ade gitu saurna teh. Kakak kasepuhan ti palidiandinya. Mohon. Abah Ayi pantun oge aya. Alah, Abah Ayi pantun. Wilujeng ngajentreng Abah cenah kitu tah. Bari ka Pangandaran manawi. Mohon. Tong seueur teuing nu kapihatur Kang Dedi. Lanjut, mohon. Patepang kungadinkeun janten tamperan kaheman kawit nebiasa kalendih rasa era dewasa pasampeun soca nu akhirna janten galecok sorangan nu akhirna janten umbar panglamunan saupami ieu hate geus sarua kunaon urang teu betus balaka najan rikip dipindingan cinta mah tetep nembongan anu mawi mending ngemrak sakalian dakanya geus puguh pikeun entrepna cinta kos suling teh kayaknya Mang Dedi lah. Right? Kumaha
urang pabuaran nya. Bibit Baik. bibit asih ku patepang unga dinten janten pameran aheman kawit kawit biasa kawin di rasa era dewasa pasampeun soca nu akhirna janten galecok sorangan nu akhirna janten ngumbar panglamunan saupami ieu hate gesarwa kunaon urang teu betus balaka najan rikip dipindingan cinta mah tetep nembongan anu mawi sing nemrat sakalian dakanya geus puguh pikeun entrepna akhirna janten galecok sorangan nu akhirna janten ngumbar panglamunan anu mawi ieu hate gesarwa kunaon urang teu betus balaka nyangakeun Kang Dedi sabrang salayan lebet ka cabe alaeun muhun lebet ka naon nyangakeun hatur lumayan lebet ka sae mah gimanaeun sabrang salayan tah eta Ajeng